ka mana? Eh. Nah, bohong ya. Naon? Oh, arek digawe tadi Arek ngomongna. digawe nyamper heula. Ari ieu naha ditinggalkeun. Simpen heula ridu. Ah, bohong. Bener, Teu tah. percaya. Bingung dah aduh. Jenuh cicing we di imah. Ulin we atuh mah. Oh, oh. Mana rencanakeun? Bingung ulin teh. Sedangkan pingit pamajikan enak mah teu meunang dar-daran. Oh gawe mah cicing we cenah kitu. Jangan alasan we atuh gawe jauh. Oh, bingung we. Itu bejana gitu. Wah, akalan we. Lah yang mulai jenuh cing di imah biasa nama. Bokir telepon biasa nama. Heeh, ngajak ulin. Uh ngawa uh nga-WA, uh nelpon. Oh, Nah, ka mana nih? Heeh, teuing. Lieur aduh. Kesal cicing di imah wae teh. Lah. Tuh, kabeneran. Nah, gini. Di bokir panjang umur. Angkat itu, angkat, angkat. Aduh. Ah. Oh, Kir. Oh, oh, oh. Ulin. Ulin ke mana, eh? Oh, kalau biasa. Oh, bingung aing mah dipinget itu ku pamajikan. Oh, kumaha alasan aja, euy. Tapi iya aya akal. Aya akal lah, tenang, tenang, dagoan urang ulin. Oke. Siap, tungguan. Heeh. Sekarang neangan lah ide, urang neangan ide, neangan akal. Akal bulus apa we. Siap, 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 dagoan ini biasa. Oke. Sip. Geus, aya lah, aya mah. Aya ide aya mah. Tuh, ngijinan. Sigana mah lamun urang bebeja gawe, gitu kan? Bener teu? Heeh, bener. Bokir aya nelpon panjang umur euy. Naon ieu pulang. Eta sepatu saya eta. Tuh, kan. Wah, Pinjam lah. Hah? Pinjam lah. Pakai lah kumaha. Heeh, we. Siap lah. Sepatu nih. Itu ah. Ini juga naon? Senang sampai ke dia si leungit ah. Bawa, bawa, bawa. Kantong punya kantong. Oh, we, bawa. Oke, nak, terus kalian. Hah? Oh, iya, Mas. Sip, ah. Nah, semoga berhasil ya. Siap. Nah, nuhun ya, kopi nanya. Iya, HP di bawah moal. Moal ah. Moal. Moal. Heeh, nuhun. A few moments later. Eh, Bra. Ah, aya naon deui, Mang? Bila aku make baju ieu kecurigaan. Kumaha tuh? Satu buka baju urut lah, baju naon lah. Baju teh. Naon tuh? Mau kesang. Bae lah. Pinjam lagi. Heeh, bae. Bae. Ngosok atuh. Gila yuk. Heeh, eta kopi. Ah, tahu euy. Seperti kang ibu deui. Eh, ieu budak. Cicing. Tuh, ya. Ah, baiklah bau-bau lah. Kecuali ya. Heeh, atuh. Bola lah. Siap. Apa? Bapak tinggalin gawe heula, buka digawean ya. Anu ngajak. Oh, mantuan ieu marah. Oh, tuh bapak itu segala sepatu. Digawe ka mana eta? Aya nu ngajak bokir. Syukur atuh Ya. ini digawe mah. Digawe Kana atuh atuh. dagoannya. Ah, tuh beurang atuh ah. Ieu tuh kopi beurang. heula, eh rek digawe mah bere kopi ieu. Ah. Karaon ini budak punya kopi. Geus heula kopi ya, paling rek digawe mah. Aduh. Ini kopi euy. Panas. Ah, Tungguan we atuh nasi is. Ah. Oh, ini kopi lah. Eh, kopi. Ini cawe maksudnya. Syukur atuh. Mau duit balik. Pasti atuh. Assalamualaikum. Salam. Sakakeraeun bapana make jeung hayang duit digawe. Biasana ge tara daek di mana teuing digawe. Dibere kopi ge teu beak. Atuh atuh aya gawe. Tapi curiga ieu teh. Buah-buah rek ulin ieu mah. Ah, mau curiga ya ulin. Bruh. Ganti baju. Nah, ini tuh tadi mah curiga ya. Ngumpul jalan mana ya? Tuh, nya. Bener ya mah bohong, lain rek digawe, rek ulin. Dan tempo kayak di belah dinya. Karek ka mana? Nggak bohong ya. Naon? Oh, rek digawe tadi ngomongna. Nyamper heula. Ari ieu naha ditinggalkeun. Simpen heula ridu. Ah bohong. Bener tah. Percaya di mana teh sok digawe. Ridu pokona mah. Tah. What?